Putar lagi uangnya, tambah lagi modalnya. Serumit apapun prosesnya, kita ciptakan uang agar bisa menghasilkan lebih banyak uang. Setiap hal itu butuh proses. Wa kullu harfin mustahiqqun lil bina. Ada proses yang harus dilakukan di situ. Wal aslu fil mabni ayyusakana. Cuman dalam proses semuanya itu harus ada ketabahan dan ketenangan. Ketenangan, ketenangan. Gak kena kesusu, mboten kena kesusu. Lalaki bager teh lain lalaki nu sok cicing di imah ti isuk tepi ka sore teu ka mamana, eta mah lalaki setruk. Nya, lalaki bager teh nu daek usaha, ulah geuleuhan, ulah eraan. Kajeun teuing awak hideung kaduruk ku panan poe, caketrek tapi boga rejeki halal daripada awak jangkung sampulur.